Mustika eta emak teh lawang sorga. Untung jelema nu masih keneh boga emak. Mantak inget ga abah. Abah ya, abah kedatangan santri. Sia ieu cakabakan sia bae. Geus kebal amat teh ka dieu. Ieu kula ditinggalkeun ku abah, aduh emak tinggal hiji-hiji na muriang di tah eta mustika cak abah. Urusan ku sia. Ulah ditinggalkeun. Geus eta mustika mun hayang nyaho mustika eta hiji jelema biasa bae ibadahna mah. Sarua jeung tadi tetapi barang maot Masya Allah eta mah aya cahaya. Tidak tilu poe teh cahaya kaluhur kaget kabeh. Ketujuhna aya di cahaya, ke kadang malam jubah aya di cahaya. Akhirna kaget ikut cahaya datang ka muncar kieu ye. Akhirna ayalah nu nawajuhan, begitu ditawajuhan sarua Masya Allah. Keur aya di tempat anu indah. Ditanya tentang ibadah amal naon amal teu daekeun ngabejaan, ngabejakeun, tapi ternyata akhirna ngabejakeun. Cek nya kula ngurusan abah kula. Kula mah ngurusan indung hungkul. Kitu kumaha indung kula muriang ku kula diurusan emak kula teh. Wayah mandian di pandian, wayah dahar di huapan, wayah salin di salinan, paling paling kula minta izin mak kula dek salat heula. Nya tuh tah salat mah teu kaburu sunah-sunah acan ngurusan emak deui. Kadang-kadang kula mah dieu bae di hareupeun emak besi hayang nginum teh, besi hayang dahar teh, besi hayang salin teh, besi segala rupa. Kula ngurusan emak 7 tahun. Geus we kula mah ngurusan mah lillahi ta'ala ngurusan teh teu hayang nanaon, teu hayang nanaon ngan ngurusan mah lillahi ta'ala. Geus sakitu Masya Allah emak maot akhirna menang 2 tahun kula maot. Ieu ganjaran ngurusan emak ternyata kula geus aya di sorga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atba tabi'in. Al-Mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus kekersana Abah Haji Wahab nu pangkolotna di dieu, Abah Haji Lukman kolot sarua, Abah Haji Tabrani kolot sarua, Abah Haji Muhammad di Teluk Naga tua eta ge sami aya nu pangkolotna deui. Tapi gayana gaya ABG geus teu asing deui di planet Solear. Para kiai, para qori, para ustad, para santri, mudah-mudahan diparanjangkeun umurna, dibere kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, jang ngaluhurkeun agama Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintahanana, sipilna, militerna, nu dina kasempetan ieu hadir, nu sami ku sim kuring dimuliakeun. Mudah-mudahan dibere jala lujur, dibere araradil, dibere karunya ka rakyatna, sehingga rakyat merasa memiliki kepada aparat, aparat sanajan terasa memiliki ka rakyat. Asal urang be asa memiliki kanyana sanajan nyana teu memiliki ka rakyatna. Salah tentu tai ngomongnya. Nu ku sim kuring dihormat pisan keluarga duka Bapak Haji Sufari sekeluarga. Oge di dieu aya Kiai Haji Khairuddin kakangna almarhumah, kumna keluarga nu haladir di dieu nu ku sim kuring dimuliakeun, anu mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah dina wengi ieu sim kuring tiasa kempel di bumi almarhumah dengan sejak ngabesuk ka anjeunna dorong doa khusus ka almarhumah, umumna ka para arwah-arwah anu tadi ditulis, terutama pisan ka Ilaruhi Haji Supendi AF. Al-Fatihah. Panjenengan geus di ilaruhian nyana hirup kos dugeus pae. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang diundang ku almarhumah. Kadari ieu cenah ieu bahwa simkuring teges aya di alam barzakh. Maneh ge sarua, aranjeun sarua, hidep ge barakal pisan. Kula geus ngarasakeun di alam barzakh horeng ngeunaheun nikmat cek jana. Nu biasa salat kuari teu kudu, nu biasa puasa henteu, nu biasa tahajud henteu kudu, nu biasa duha teu kudu, Nu biasa sagala rupa dipigawe teu kudu horeng ngeunaheun di alam barzakh teh ngeunaheun nikmat, Masya Allah. Ngeunaheun Mang Haji di alam barzakh teh horeng daek teu boga keyakinan jelema ieu nya. Sakitu dingeunah-ngeunah ge ditawaran embung keneh bae. Kuari lamun Mang Haji embung paeh ti heula. Geus kami paraeh kabeh Mang Haji hirup sorangan. Eueuh sasah di dunia sorangan we daek. Si budak naon kahayangna tuh. Paeh embung. Hirup bae terus embung. Hai maksudnya yang kumaha sih? Ya Allah ya Rabb. Merenuman tak ragu-ragu teh Haji Pendi titah paeh ti heula embung jameureun boga keyakinan dirina bahwa engke geus paeh teh di jero kubur disiksa. Boga keyakinan kitu tah teh. Jalamun waliullah mah nu boga keyakinan bakal dibere kanikmatan sorga, kanikmatan kubur. Atuh mun teh mah aya malaik malakal maut, ieu kuari maut bakal pindah ke alam barzah. Iya tuh siap. Waliullah mun ditawaran maut siap, sebab gambaranana nikmat di jero kubur. Nah, kuari rek jadi ka Mang Haji siap? Gideg keneh. Berarti nyana boga keyakinan aing mun pae digenjreng. Tah, iyalah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tadi ayatna dibacakeun wajaat sakratul mauti bil haq. Datang sakaratul maut nu mantak disebut sakroh teh hartina weureu mabok eta teh ku nyeri-nyerina datang ka paeh. Sakarat teh mabok. Sagagah-gagahna jelema jawara misalna datang malakal maut moal bisa leumpang. Moal sahebatna Pak Harto paeh ngehenen. Ibu Tin sugih modar teu daya teu upaya. Kok masih ieu batu? Ah, cak malakal maut geus ieu mah eueun anaonan. Di ome ku malakal maut di kieu-kieu. Ya karim. Tapi lu jelas bil haqqi. Jelas tapi kadituna zalika ma kunta minhu tahid. Paeh nu sakitu hakna, nu sakitu jelasna geus teu kudu dicaritakeun sebab urang kuari ge keur ngahadiran 40 na berarti jelas maot. Bapak urang geus ti heula, bapak kolot urang geus eueuh, bahkan incu urang leuwih ngaheulaan ti urang, berarti bener ieu maot teh. Tapi zalika ma kunta minhu tahid, jelema arembung kana paeh. Lari tina paeh, teu hayang tina paeh. Tah cek Imam Ghazali nu mantak urang embung paeh, urang boga iman, boga keyakinan bahwa saenggeusna paeh teh urang bakal menang siksaan. Nu embung paeh maka beh ge kitu. Nu hayang paeh mah moal kos di ditutuh di mana ditereup jelema hayang paeh nginum Baygon. Boga keyakinan tah mah bahwa engke aing di jero kuburna bakal menang kanikmatan kubur gegeraan nya nginum Baygon. Alhamdulillah lek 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 paeh aing cenah ieu, paeh aing ieu, paeh. Nya geus kesangan ira deuk paeh, ira deuk paeh. Teu paeh. Malah mah cager. Nya nu mantak nginum Baygon lantaran boga panyakitna bengek. Boga panyakit batuk bae teh naon gara-garana? TBC. Lantaran ka dokter deui, ka dokter deui, ka dokter geus beak sagala lah cek nya aing mah geus bae paeh bae nginum Baygon nya. Ah geus beres aing lah geus. Kieu barang batuk teh kalaluar tah panyakitna. Kuari hirup keneh. Ngan mantak beusi aya anu boga panyakit. TBC Baygon. Ipraknya nginum beneran. Arti dan can datang ka waktu paeh mah teu bae. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Salila ieu urang ngamumule awak. Udang dipandian, beuh disabunan. Macem-macem nyabun ge Haji Pendi mah B29 dikieu-kieukeun. Cek lah meureun topo meureun awak. Wah, rapi. Pokona diurusan lah awak teh. Nginumna teu sambarangan, daharna gitu kene, diurus ieu awak teh. Ketika urang muriang, malakal maut datang, geus lain awak urusanana. Lain awak dibere gambaran-gambaran. Masya Allah kan. Henteu saha, henteu saha. Awak geus poho awak. Urang ayeuna inget ka awak teh. Make baju naon ya isuk. Dahar di mana ya isuk. Nginum naon ya isuk dan lain sebagainya. Hah, ieu mah nu boga duit eh bangsa nu kieu mah teu boga pikiran kitu. Nu boga duit mah pan direncanakeun. Tadi dahar di Jakarta, isuk di Bogor lah, isuk deui Bandung lah, isuk deui mah di ditulah di Nagreg, isukna deui mah di Tasik. Nah, eta ukuran jelema anu hidup menengah kos kitu. Lamun nu luhur mah isuk-isuk di Jakarta, nah sore ke Singapura, nah isuk deui ka ditu ka Perancis, nah terus ke Jerman, ngebeledak kapalna. Batur mah kos karitu. Hirup teh ya pejabat dan pejabat karitu, pengusaha karitu, iwal ti santri nu teu boga pikiran kitu. Ih kumaha manggihna bae. Santri mah tilok aya rencana-rencana. Masaknya tilok aya rencana jam sabaraha henteu batur ngaji nyana masak. Santri mah kos kitu. Beres dahar aya deui nu moal timbel dahar deui. Bloon santri mah nya. Teu boga pikiran naon. Beres tas dahar aya nu moal timbel dahar deui. Nyana keur kieu bae anu mawa leupeut di dahar deui. Santri mah Masya Allah. Tah eta ahli sorga mah meureun karitu nya. Deh. Siapa hasud ka santri? Santri mah neuleuh restoran anu rumbe-rumbe, anu lampuna hurung herang teh kitu. Malek. Malek lain teu boga duit, santri mah panglobana duit tapi malekeun. Oh, ieu mah ahli neraka cek teh nebe. So jasa santri mah so. Santri mah kos kitu teu daekeun. Tapi lamun ka warteg nah ieu. Tah, ieu mah keur carita. Kuari di urusan awak ketika sakarat, Masya Allah, geus lain awak, roh nu main. Roh keluar, panon urang nuturkeun roh. Dibere awalna gambaran sorga jeung neraka. Katuhu neuleuh sorga kakenca neuleuh neraka. Gusti Allah bakal urang jaat sakratul maut bil haqi. Pasti. Ketika urang ningali ka dieu ka katuhu senyum, seuri aya nu ngagak-gak seurina. Heuleut deui lirikan ka kenca mengkerut neuleuh neraka. Ya Allah ya Rabbi, seperti etalah gambaran maut. Begitu orang ningali ka katuhu pas dicabut set senyum, bahkan kesangan, bahkan cai mata. Isin cai mataan ningali sorga nu manehanana hirup sakedeung ibadah teu sabaraha tapi gambaranana bakal diasupkeun ka sorga isin entak cai mataan kesangan. Tapi lamun ningali ka kenca neraka gambaranana aduh hese nyaritakeunana mengkerut boro-boro kesangan. Geus pokona matana ge bangon molotot pikasieun. Iyalah alamatus syaqawah mun di dieu alamatus sa'adah. Tah kuari mah nu deuk dicaritakeun teh roh kaluar ulah mikiran awak. Awak mah bakal diurusan ku nu harirup. Roh urang bakalna dibawa ka mana? Awak urang mangke ge diarurusan mulai innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Beres dicekel geus eueuh. Coba cekel ieu na geus eueuh, coba ieu na geus eueuh. Coba ya geus eueuh, geus diruru. Bawalah ka imah. Pakaian anu nempel dibuka. Nu kamari ieu make jas, kamari ieu make lepis, kamari ieu make wol, kamari ieu berbagai pakaian mulai dikumpul-kumpulkeun, dihiji-hijikeun. Sapatu anu kamari sok dipake teh dihijikeun. Sagala rupa nu di awak geus dicopotan. Pandian beres di pandian langsung diboehan di kafanan. Beres di kafanan langsung salat asupkeun ka keranda atau langsung digotong dibawa ke tempat anu anyar. Dibawa ke tempat anu anyar nu tadina urang embung tapi bakal kubur langsung. Hah. Awak masa datang kadinya beres. Kuari sapatu jeung sendalna dihiji-hijikeun, baju-bajuna kabeh dihijikeun dibuntel, sagala rupa dihiji-hijikeun. Anu kamari kawauh teh milu nguburkeun nyana, cerik biasa komo keluarga mah. Bahkan teman deket nama sangkilang jauh ge berani nyana ninggalkeun pagaweanana untuk bela sungkawa datang. Di kuburan teh loba, di imah loba jelema. Beres nguburkeun babaturan baralik, teman-teman baralik kabeh, tatangga baralik nyana di jero kuburan, urang di jero kuburan nu maot tadi. Geus beres kabeh, tinggal dicaritakeun bae. Bi anu maot, ki anu maot, mang anu maot, sekedar cerita. Aduh, bagus amat eta maot. Dihajah mamah mah, bagus amat kiai anu maot. Si anu mah paeh tek aing nyaksian bangona kitu amat. Si itu mah aing mah da sieun. Cerita kabeh tentang kematian-kematian manusia. Urang meninggalkan dunia di tengah-tengah kehidupan manusia, selesai hirup urang. Jawara selesai ngajawarana, kiai selesai ngiaina, pedagang selesai dagangna, petani selesai tanina, pejabat selesai jabatanana, enggesan ketika maot. Apakah carerik alam? Teu ceurik. Ekonomi tetap bae maju, politik tetap bae maju, segala rupa urang paeh kayak biasa bae masalah. Teu aya nanaon horenganan urang teh ngamimitian hirup nu asli mah di jero kubur. Kuari mah biasa bae, biasa eueuh masalah. Engke ngamimitian hirup setelah urang paeh, aslina urang ngamimitian hirup ketika urang geus aya di alam barzah. Aya nu ceurik alam moal aya, gunung ceurik henteu, tangkal kayu ceurik henteu, langit ceurik henteu, bumi ceurik moal. Hiji bae anu ceurik alam ketika maot waliullah, ketika maot alim, mautul alim, mautul alam. Ketika seorang wali Allah maot, komo Rasul mah, komo Nabi mah, kabeh merenung saha gantina di dunia, saha gantina di bumi. Ketika bupati maot, bumi ngejebian. Ketika gubernur paeh, langit geus kieu bae. Ketika Haji Pendi modar, hahaha, cak batu ini giliran gua. Oh, sediheun. Oh, sediheun. Sahiji-hiji acan. Hanya ahli Allah nu dipake kesedih ku alam. Milu cerik, bumi cerik, langit cerik, rimbasakeun kabeh. Saha ieu nu bakal neruskeun di luhur bumi? Nyana terus bae ngemonitor lempang ka mana, ngalengkah ka mana, bumi nyahoeun ka ahli Allah. Selain eta eueuh nu diceuk-ceurikan. Masya Allah kabeh. Tah, selesai dikubur, tahlilan terus tujuhna terus batang puluh ke ngeratus, selesai geus kabeh lah. Potokna riwayat hirupna ditenden lah dina agenda geus agenda masa hidup didelean ku anak, didelean ku salaki, didelean ku hande tolana, ku tatangga jeung ku keluarga, tutup deui. Sakitu hirup urang teh kan sakitu. Tah kuari mah ieu sapatu-sapatuna yu urang sodakohkeun sugan aya nu mileleuheungkeun supaya jadi ganjaran. Baju-bajuna urang sodakohkeun supaya jadi ganjaran. Selesai geus kabeh. Nah, nu tatadina ieu harta teh nu manehanana, manehanana geus ka kuburan kuari jadi ahli waris, hak ahli waris. Nyana geus urusan. Geus sakitu tah. Nu jadi pertanyaan teh dunia mah selesai diurus. Beres segala rupa, eueuh nu ceurik, eueuh nu mileleuheung, eueuh nu sediheun. Tinggal urang ngamimitian hirup di alam barzah. Bakal ditanya, sabaraha tahun maneh hirup di dunia? Maneh teh dibere umur pake naon umur? Maneh dibere dunia digunakan naon eta dunia titipan aing? Maneh boga ilmu dipake naon ilmu teh titipan aing cak Allah teh. Pernah nyi naon maneh di dunia, pernah melakukan naon maneh di dunia anu bakal jang bawaeun ka akhirat. Renungkeun ku urang ngamimitian hirup aslina urang teh ke di alam barzah. Kuari mah hirup lalaga semu hirup. Nu mantak aslina hirup mah ketika urang boga ilmu, kemudian urang ibadah ka Gusti Allah, geus nikmat ngarasakeun ibadah eta geus asli hirup. Lamun can ngarasakeun ngeunahna ibadah eta mah kamangmang ngaranna, ririwa. Tah tah ieu bangsa ririwa ye. Ih ririwa ye, ririwa ririda ririwa kreditan ya. Tuh sebuah renungan bahwa seperti etalah tamat geus hirup di tengah-tengah kehidupan manusia, urang ninggalkeun alam asup ka kuburan selesai. Urang ngamimitian hirup tadi dinya, Masya Allah kan. Tetapi horenganan aya lawang-lawangna, jang menuju neraka aya lawangna, jang menuju surga aya lawangna. Kangjeng Nabi nyaritakeun jang menuju surga nu boga indung bapak, tah indung bapak teh lawang sorga. Teu kudu hese-hese lamun urang hayang ka sorga, kemudian boga keneh indung bapak, eta adalah lawang sorga. Deketan ku urang indung, hidmat ku urang indung, deketan ku urang bapak, ladenan bapak. Paeh urang geus eta teh boga lawang sorga. Nikmat. Pamajikan lawang sorgana salaki. Asal pamajikan diridoan ku salaki geus bual ka mamana sorga. Sakitu lawang. Ih, nu mantak ieu Hajah Umamah. Hajah Umamah Makiyah. Cek kula mah Hajah Mamah Makiyah mah ahli sorga. Gila geus pokona mah geus teu kudu diaminan ge sorga. Sebab salakina ridho. Ya Allah nya nama keur hirup na ge geus nawaran kawin atuh ka Haji Supari. Walah walah. Ahli sorga. Aya ridho nya nama Masya Allah karim. Geus kula jaho teleponanana waduh mani indah. Waktu di Mekah kan kula babarengan jeung Haji Supari. Ige kula nu mantak haju datang ka dieu jeung keluarga gara-gara namanya mawaan baso bae. Di ditu di Mekahna. Ke segedeng-gedeng mau baso, segedeng-gedeng mau baso. Asana Haji Supari wali meureun ye. Maksudna kieu pan di ditu mau baso, meureun nyana ka Jakarta ngalengkah meureun. Heuh meuli baso kedeung baso Haji Supari isi bilang baso ti mana ieu? Orengan di sisi jalan aya tukang baso. Tapi ieu hebat nyana mawaan baso bae. Ya Allah ya Rabbi. Tah begitu sababaraha poe deui ka Bali eta ya telepon doana cenah istri teu damang. Oh Masya Allah beladina masuk ICU. Ya Allah ya Rabb, rada rain deui rarasaan ngan teu ngabejaan bae ka Haji Supari. Asana kula teh sok aya kos kitu tah asana ieu ka dieu asana. Sok aya kos kitu tah bentak aya tadi kula mah dek ka mana ka haji dek ngalayak ngalayak ka sa ka haji anu misalna nu muriang nyana geus kieu bae moal kebal tah nu dilayak cenah tah. Adi kula sok aya kos kitu tah. Satu sedih lain ku ka haji bae cenah terengeusan. Ye sia masuk macem-macem. Aya nu cager langsung, aya nu pae. Lolobana pae. Tuh saya umung dilayan, saya umung didoakan berarti. Japeh mah bakal. Belon mah budaknya. Ya Allah ya Rabb. Nah, begitu menang habar deui ya teu aya. Baguslah urang iirah ge maot. Tapi anu anu pake kahayang ku urang maot mawa iman Islam tur dihampura dosana sakitu geus. Urang mah carerik nyana mah keur seserian di jero kubur. Ya Allah ya Rabbi inget ka buya bae Cidahu. Anakna maot carerik kabeh ai sia kunaon yang cerikan anak aing. Cak buya kabeh kaget. Emang kunaon atuh anak aing mah Quran talar, salat terus bae, ngaji terus bae. Jadi asup ka kuburan atuh aya Quranan di awaknya. Ai sia heueuh oge nya. Nah kan. Aja mama maot ih ngabakti ka salaki, salat teu pernah eureun, ngaji terus bae. Jeung kula kadang-kadang ai ka Cilongok sok ngobrol ngeunaheun ngobrol lagi tara aya naon-naon. Maot set dicengcerikan ku Haji Pendi, atuh blohonan Haji Pendi. Jeung cerikan ahli sorga. Ji wonten nu kudu pikiran mah awak sia tolol. Oh. Ya Allah ya Rabbi. Tapi manusiawi beureunnya urang teh sedih seperti etalah manusia sedih padahal mait mah anu dicencerikan ku urang keur seserian ya mah ahli Allah mah seperti eta. Ya Allah ya Rabb. Nah, lawang sorga ketika urang boga indung bapa eta lawang sorga. Seorang istri lawang sorgana adalah suami. Masya Allah karim. Mun hayang nyaho lawang sorga eta. Mun hayang nyaho lawang sorga yatim piatu. Eta adalah lawang sorga. Kabelah dieuna lawang sorga tuh masjid, tuh pondok pesantren, majlis taklim. Allah geus jadiakeun lawang-lawang sorga. Masya Allah. Aya jelema maot Sanggeusna maot di urusan waktu keur dalam dunia na ya Allah ya Rob sederhana salat sederhana biasa cara urang puasa ngan Ramadan hungkul tahajud kadang henteu lolobana henteu duha kitu keneh begitu manehanana maot biasa we nu nganterna ge teu loba. Tetapi aya seorang waliullah ngaranna Ahmad nyana osok bisa neropong ketika jelema geus maot lain saurang nu bisa kitu ambalaya ambalaya urang ibadah ge kan macem-macem ibadah maca sholawat biasa aya nu maca sholawat make metode tah Haji Wahyu tah Haji Nur dibere ku kula sholawat di Madinah menang 5 doang nyana mah menang 5 Haji Wahyu 7 Haji Nur 5 Haji Pendi mah teu menang hiji-hiji aca teu menang hiji-hiji aca kakarak hadiah deui lah beda ibadah make aturan khusus atuh lain deui sebab geus mengenai ruh urang maca sholawat biasa mah atuh 1000 2000 babari Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala Allahumma sholli sholatan kamilatan atuh kararuan bere ku kula cara ieu kieu maca sholawat bae nya ngaji kieu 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 coba macana sabaraha 4444 deh kecil aja selama 8 hari kecil gitu deh kula osok maca 1000 1000 geus berarti 2 kali ya kula macana ayo geus ayo ka Madinah ka masjid kabeh ila hadratin nabi. Hiji tapaeh hiji nur ila hadratin biasa Allahumma sholli 2 tamodar eta sa mobil 50-an nu tamat kabeh tanya Haji Pendi mah Haji kula mah teu maca emang kula nyaho cenah ya awak asal jadi di antara nu 50 pangbloona nyana. Ibadah teh kos kitu hayang nyaho kakarang nyaho jaharese cenah ibadah ulah disangka babari ibadah teh urang ibadah biasa mah tuh gampang tapi make cara tersendiri ternyata hese urang zikir zikir 1000 2000 babari la ilaha illallah la ilaha illallah komo Haji Pendi mah aya cau nah illallah illallah nu kadulna cau nu mana ya cau ye atuh kuat mah 1000 ge bangsa gelup bloon kabeh tapi make cara tersendiri boro-boro 1000 boro-boro 100 menang 10 ge wallahu a'lam ieu lah dek naikeun derajat ka Gusti Allah teh kudu boga guru aya nu ngatur cara maca sholawat cara zikir cara maca Quran babari maca Quran nu biasa mah tapi maca Quran anu asli sesuai jeung aturanana lain makhorijna lain suarana lain lagamna tapi sesuai jeung pembacaan Kangjeng Nabi ieu lah nu harese aya guruna kos kitu teh. Nah para jamaah kaum muslimin dia mah keur carita lamun kula tadi nyaritakeun di pengajian Imam Badawi mah ketika di zarahan teh bisa kadangnya sorana Imam Ahmad Kabiru Ripai sami ketika ziarahan teh bisa ngajawab jeung para wali-wali Allah. Nah ieu aya hiji jelema nu tadi dicaritakeun teh biasa bae ibadahna mah tapi barang ditawajuhan ku Imam Ahmad Masya Allah keur diuk dina kursi anu wah hese nyaritakeunana di surga keur seuseurian bae. Akhirna ditanya ai ente ieu boga amal naon bisa hebat kieu teu daekeun ngajawab sugan salat salat kula bicara biasa bae puasa biasa puasa biasa bae sugan atuh sedekah sedekah biasa bae kula mah haji boga amal naon atuh hebat kieu kula mah ngurusan indung hungkul. Ai kitu kumaha indung kula muriang ku kula diurusan emak kula teh. Wayah mandian di pandian, wayah dahar di huapan, wayah salin di salinan, paling paling kula minta izin mak kula dek salat heula. Nya tuh ka salat mah teu kaburu sunah-sunah acan ngurusan emak deui. Kadang-kadang kula mah kieu bae di hareupeun emak besi hayang nginum teh, besi hayang dahar teh, besi hayang salin teh, besi sagala rupa. Kula ngurusan emak 7 tahun. Geus we kula mah ngurusan mah lillahi ta'ala ngurusan teh teu hayang nanaon, teu hayang nanaon ngan ngurusan mah lillahi ta'ala. Geus sakitu Masya Allah emak maot akhirna menang 2 tahun kula maot. Ieu ganjaran ngurusan emak ternyata kula geus aya di sorga. Mustika eta emak teh lawang sorga. Untung jelema nu masih keneh boga emak. Geus kuari mah geus nyaho kieu mah ye datang urang mak diusapan naon sih ngusapan cek kiai ge cenah ngurusan emak atuh emak mah sehat keneh atuh kajen mah sehat naon kurang mah urusan emak bae ieu mah hayang kitu jak emak can gering ku kala dek diurusan nu penting mah tas ngusapan emak kudu sia naon ieu ngurusan kudu ngurusan emak bae yang meuli sekupi mah semah lain ngurusan tah mah garong. Iyalah jelema nu ngurusan emak Masya Allah karim. Mantak inget ke abah. Abah ya abah kedatangan santri. Sia ieu cak abah kan sia bae. Geus kebal amat teh ka dieu. Ieu kula ditinggalkeun ku abah haju emak tinggal hiji-hiji na muriang deui. Tah eta mustika cak abah. Urusan ku sia. Ulah ditinggalkeun. Geus eta mustika mun hayang nyaho mustika eta. Pan haji ini mah mustika teh keris. Nya nama oto otak napan ngeres nya nama. Nya nama mustika teh keris di mana ge keris ambalaya. Wow, menang melian di Rawa Bening ambalaya loba. Keris malulu di mana? Tah ieu para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nomor kedua aya deui ieu mah kisah-kisah nu kararitu bae. Hiji jelema biasa bae ibadahna mah. Sarua jeung tadi tetapi barang maot Masya Allah eta mah aya cahaya tidak 3 poe teh cahaya kaluhur kaget kabeh ketujuhna aya di cahaya ke kadang malam Jumat aya di cahaya akhirna kaget ikut cahaya datang ke muncar kieu ye akhirna ayalah nu nawajuhan begitu ditawajuhan sarua Masya Allah keur aya di tempat anu indah ditanya tentang ibadah amal naon amal teu daekeun ngabejaan ngabejakeun tapi ternyata akhirna ngabejakeun cek nya kula ngurusan abah kula abah kula stroke teu bisa leumpang akhirna kakak kula nu sejenna sararibuk tinggal kula bae diurusan bae cenah ku kula abah teh kadang digandong ku kula ada 3 tahun urusan abah terus tes abah maot atuh kula mah biasa bae lila deui ka maot tah ku ari maot tah amal-amal nu diperhitungkeun teh eta 3 tahun ngurusan abah Masya Allah cek kula nyaho kitu mah nyaho kitu kula dek bebeakan sakitu ge teu pati bebeakan kunaon teu ku ngeunah-ngeunah ngurusan kolot tah ieu istimewa mantak ieu ka anak Haji Supari lawang pertama geus eueuh lawang pertama geus eueuh anakna ieu tinggal lawang kadua geus urusan kawinkeun eta urusan ngaran ya Allah ya Rabbi geus mulai ti kuari tawaran emang abah geus hayang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah matak dina hadis Tirmizi teu kudu dicaritakeun ku kula hadisna lawang surga bagi nu boga indung bapa cak Kangjeng Nabi eta adalah lawangna. Ketika pamajikan lawang surgana salaki geus moal mislet asal maot ridhoeun salakina dosa-dosa nu sejen dihampura. Eta babarija saja awe mah nu mantak geus we ulah datang ka raheut salaki sakitu mah geus. Hirup di dunia jadi pamajikan ulah datang ka raheut salaki. Mantak make baju ge kudu bebeja ka salaki. Ulah make baju ieu resep teu ka? Henteu, ulah ganti. Make nu ieu ieu, ih teu kos barong. Ganti deui atuh. Nu ieu ieu nu ieu kage. Teu resep belikeun atuh ka. Tah sia mah tungtungna sok kaju kitu. Tah eta sagala rupa bebeja ka salaki. Make baju ieu resep teu kakak? Resep, geus. Ieu mah teu aing teu resep make baju kos kitu, bangunna sih mah gendut. Ulah ulah make baju eta. Blah, pajeun. Pokona mah nu penting mah tukang ojek resepeun bae geus. Kan eta salah, tah kos kitu salaki. Masya Allah asal salaki resepet geus. Sorga lawang sorga muka. Sakitu. Eta geus lain rahasia teh kos kitu teh tapi eta Masya Allah ka salaki teh. Ih, digerokeun ge. Neng. Kos nu teu ngadenge teh tolong. Neng. Geus 3 kali neng. Naon mungang neng neng mungang neng neng. Lain ieu kakak yang kopi. Atuh nyokot, kos teu boga cokor bae. Pamajikan puara ieu. Ya Allah, atuh bahasa cokor mah pondok mah kos kitu mah. Ya Allah. Geus kajeun atuh salaki nyokot sorangan. Nyokot deui kopi geus aya tah. Hayu naon deui itu? Sugan atuh sugan aya naon ieu nu garing nu garing. Tuh aya tuh di kamar. Coba pang nyokoteun. Emang teu boga leungeun? Ih, pamajikan puara ieu mah ya. Tah eta kos kitu pan seneb teh salaki teh seneb. Tuh, nu kuduna masalah ke kopi ke ke tenang hayang kopi naon kakak. Ih, kapal api aya, kapal meledak aya. Tawaran. Ieu keur nyaritakeun lawang sorga, ya Allah ya Rabb. Pokokna asal pamajikan maot salaki ridho selesai. Geus harapan sorga teh 90,9%. Awewe mah kos kitu bae. Ya Allah, ya Rabb. Dah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maut urang di tengah-tengah kehidupan manusia berarti selesai hirup urang. Selesai hirup urang teh di dunia, di bumi. Ternyata horeng urang ngamimitian hirup di alam kubur, hirup nu asli. Bakal ditanya umur urang, sabaraha aing mere umur ka sia, digunakeun naon salila hirup sia. Geus siap encan urang jawaban eta. Sabaraha aing mawa mere harta ka sia, dititipkeun ka sia, digunakeun naon ku sia salila di dunia harta aing. Emang nu sia? Tandana lain urang, urang maot eueuh dibawa. Jadi milik batur geus paeh mah, milik anak, milik ahli waris. Anu ngerina, nu ngerina harta dibagi ku ahli warisna, urang mah di jero kubur halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Lamun ngerenung kadinya Inggris di luhur mah perebut harta, lain perebut dibagi lah. Sia sakitu, sia sakitu, sia sakitu, beres selesai geus. Tapi horenganan nu bogana mah halalna dihisab, haramna disiksa. Renungkeun ku urang ngamimitian hirup di jero kubur, Masya Allah karim. Ilmu aing mere ilmu ka sia pake naon? Emang ilmu sia? Ilmu aing. Ku aing sia dititipan ilmu, sia bisa maca Safinah, bisa maca Takrib, bisa maca Fathul Muin, bisa maca tafsir, dipake naon ku sia ilmu aing? Ayo. Kampanye. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, aslina seperti eta. Segala rupa bakal ditanya, naon lu pernah diperbuat ku anjeun lu bakal jangka akhirat. Masya Allah. Perjuangan ke akhirat teh naon urang ke waktu di dunia bakal ditanya, naon lu pernah diperjuangkeun ku urang. Iyalah sebuah renungan. Ketika almarhumah maot urang kumpul di dieu, ternyata diundang ku manehanana, kula hanya sabab hungkul nyaritakeun tentang ngamimitian hirup di alam barzah, nyana nu nitah bejakeun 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 kula geus ngarasakeun di alam barzah. Gusti Allah, tinggal nunggu waktu bae. Guru kula di Banjar sehat minggu kamari babarengan nikahkeun, minggu ke ieu geus teu aya. Ya Allah, keur hitbah hitbah teh ngalamar, balikeun lamaran ka ditu keur dahar sahuap dua huap plek teu aya. Kumaha coba umur mah sehat teu aya keluhan naon. Waktu dicabut dicabut bae ku Gusti Allah. Nah, jam sebuah renungan, ulah asa maneh urang sehat, ulah asa maneh urang gagah, ulah asa maneh urang teu kaya, ulah asa maneh urang wah segala rupa. Waktu maot maot bae. Sedengkeun begitu maot karak awal urang mulaian hirup nu asli di dinya. Eueuh nu milu ka jero kubur teh iwal ti amal. Amal urang teh ngingintil bae. Ngingintil deres lamun bagus mah nya kasep geus leungit, lamun jorek ngingintil bae. Urang ke dikubur saha ieu? Ieu teh batur maneh. Iya ieu teh boga batur kos ieu keur di dunia. Sok macem-macem. Saha batur maneh? Jasana di Cikupa mah kararasep kok ieu mah jore amat. Iya iya eta nyedekeun si Mbah. Nyedekeun si Mbah. Oh ieu kula cek nyana. Anu susuna ojol jeung baso teh ya. Ditataan ku nyana hiji-hiji jadi kula ieu. Ieu teh amal anjeun, amal maneh. Ah, jadi kos ieu atuh boga maneh jeung amalna kos ieu. Idit ya ka ditu. Ih moal bisa indit dimimiti ayeuna. Sakedeung deui bakal datang malaikat Munkar Nakir. Be isuk pageto bakal ditimbang kula dek milu bae. Ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim kula dek milu bae. Ya Allah ya Rabbi, endek kumaha ta mah teu bisa ingkah milu bae jeung urang. Gusti Allah. Tapi lamun amal urang bagus da kasep nya seungit. Saha ieu? Ieu teh batur maneh asana kasep amat. Jadi dunia mah paling ge boga batur teh modal Haji Pendi. Jakos kitu nya mah. Akur jeung disolear ngan eueuh buntutan doang. Tah jakos kitu. Ieu mah kok kasep amat. Oh, ieu teh salat nu 5 waktu, puasa Ramadan, sedekah sedekah, tahajud, duha, salat hajat, zikir, baca Quran. Nah, ieu dibentukeun seperti kula-kula teh amal anjeun teh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sakedeung deui ge bakal aya malaikat Munkar Nakir nanya, ulah sieun, kula nu bakal ngajawabna. Tenang we, tenang, kula nu bakal ngajawabna. Engke bakal ditimbang amal kula bakal milu, ulah sieun, ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim kula bakal milu. Pokokna tenang we, kula selalu milu sampai ka sorga. Ya Allah ya Rabbi, senang amat. Tah nyaritakeun senang kitu teh ngeunaheun. Coba-coba urang nyieun kesenangan. Nah, malam ieu jam 2 hudang. Nyieun batur jang dikubur. Pan urang ieu kuari ieu saha jelema nu hudang ti peuting tahajud jero kuburanana bakal ngacaang. Jero kubur teh bakal caang ku hudang ti peuting tahajud. Nah, eta kan geus nyaho tah. Geus nyaho. Lamun hayang caang di jero kubur berarti ke hudang jam 2. Insyaallah cak kiai ge jang nyangan kuburan ieu nyaho. Sok nyaho pageto aing paeh mandi urang wudu urang. Allahu akbar jang nyangan kuburan ieu aing. Berarti boga keyakinan tah. Tapi lamun kieu mah hudang jam 2 cak kiai ge nyangan kuburan. Lah isuk bae lah. Malam ieu mah tunduh keneh cak kiai. Isuk bae isuk. Isuk hudang deui. Dideuleu jam 2, ke bae jam 3 abe deket ka subuh. Kan ngeunaheun deket ka subuh mah abeh terus ka subuh. Urang malakah heulanan tungtungna mah henteu bae. Malam katilu ingat cak kiai ieu mun hudang ti peuting tahajud nyaangan kuburan cak kiai teh. Aing mun hudang aju tahajud caang kuburan. Engke bela jang ngora keneh ieu. Pasrah teu boga bagian berarti. Ah, di jero kuburanna poek. Di jero kuburanna poek. Nu hebat mah deui, nu hebat kieu ye. Kieu ye. Aya seorang waliullah didinya dikubur. Haju aya jelema teu pati bagus dikubur di sisieunana, cacaangna ka dinya tah. Cacaangna ka dinya milu. Nah, balikan deui lamun aya jelema disiksa deui di dinya tah. Haju urang dikubur di deketnya, gandengna kadenge. Gandengna. Nah, Haji Pendi kan geus mesen bae cek nyana aing deketkeun ka jawara. Abeh kadenge genjreng-genjrenganana. Nah, nyana geus wasiat ka anakna. Kubur saya di jawara anu aya tadi pondok mah jawara tilok salat sok mabok bae. Tukang maling teh aing kubur di dinya cek kana. Atuh malaikat kesenangan akur ieu mah cek kana ya. Geus. Tah eta lah para jamaah kaum muslimin tak aya anu wasiat aing mah kubur bae deket Mang Anu, aing mah kubur bae deket Kiai Anu, aing mah kubur bae tah milih kuburan teh. Mentak abah almarhum Ki Amin teh hadam abah urang Karawang nyana ibadahna getol inget bae kula ge tah lamun subuh maca la ilaha illallahul malikul hakul eta tah cowong biasa ti jam 4 keneh datang ka subuh geus baca eta. Kasimpulanna mah maot bae pas 17 Agustus geus maot kula nanya ka abah, bah ieu bakalna dikuburna di mana? Di ditu di kuburan gede pan teu dibarengkeun di dieu pan nyana ieu geus nyaho bakal kuburan abah teh di dieu teh ulah di ditu bae di kuburan gede. Kunaon emang di ditu eueuh nu bagus ieu Ki Amin bagus supaya di ditu kacaangan ku nyana seperti eta. Masya Allah. Nah mantak urang mun bisa mah dikubur deket Kangjeng Nabi di ditu di Madinah. Kayak dipek-prekan sia ku Arab. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah iyalah sebuah renungan bae jeung sebagai lawang-lawang sorga. Nah ieu mah aslina seperti eta masih keneh Kangjeng Nabi nyaritakeun lawang-lawang sorga nu sejenna ieu mah jang eta bae tah indung teh lawang sorga, bapak lawang sorga. Uwais Qurni diangkat jadi wali Allah na ngurusan indungna sakitu. Nah ieu almarhumah Ibu Haja Mama akrab jeung kula aya nanaon ka Cilongok ngobrol bahkan manasik nage manasik nyana mah henteu rek ka Mekah milu milu manasik terus aya nanaon ka ditu jadi kadedeleukeun bae kadedeleukeun teh eta bae aya aya naon ka ditu aya naon ka ditu. Masyaallah begitu ngadenge maot langsung kula di ditu tahlil di mana di Mekah langsung ngirim doa. Nah ayeuna ge urang doakeun kahiji mudah-mudahan mautna mawan iman Islam, kadua sakabeh dosana dihampura, katilu kuburanna mudah-mudahan dilegakeun, kaopat sajaba dilegakeun dicaangkeun oge dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah, di jero kuburna dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah bibarakati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nomor kedua urang doakeun keluargana Haji Supari, putra-putrana sadayana, putra-putrina mudah-mudahan aya dina kasabaran, aya dina katawakalan, aya dina tangtayungan Gusti Allah Subhanahu wa taala, dibere kajembaran hirupna walaupun teu aya ibuna mudah-mudahan sakumaha aya bae. Barokati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terakhir urang kabehan mudah-mudahan dibere resep ibadah, dibere kuat iman Islam urang, akhir hayat urang urang kabehan husnul khotimah. Ketika urang menghembuskeun napas bisa maca dua kalimat syahadat atau kalimatun thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sakitu bae punten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.